Pokona endol pake dol kenol kenol. Endol pake dol kenol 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 kenol. Hai, assalamualaikum. Ujung tepang dari sarang kaget TV channel na keluarga Gomoro. Iya, menu dinten ayeuna teh mohon sate usus sambal goreng. Endol tak kenal kenal. Ingin meser apa ngadamel teh? Ngadamel. Ribet teh. Ente. Naon wae teh? Nya bumbuna bawang beureum, bawang bodas, koneng, jahe, laja, salam sere, direndos, terus direndos, digongsengkeun, cenah asak, terus digongsengkeun. Terus lebetkeun ususna. Simpel sih. Aya sakilo apa lebih teh ieu teh? Sakilo. Meserna 1 kilo. Janten sebriji tusuk ieu teh. Ayalah 30 tusuk. Sabaraha teh 1 kilo na ayeuna? 20.000. Pirang ning teh? Mun. Wow. Wow. Wih, ujang tuang baraya. Nikmat. Wow, gila. Wow, ah, pedas. Kita kumaha ya, teh sambalnya. Saon, tadi teh masih ada teh. Teteh tadi teh kabita pas nonton youtuber masak iya usus tos wae ngadamel ngabian enak dah. Bisa aku sambalnya, mantap. Thank you.
China. Ada deh, ah, gila, wah, mantap ya, bumbunya nggak resep pisah nih mah, gurih nak. Wah, segar. Alhamdulillah Baraya warung pisan. Tuh nikmat 20.000 sisa kene ye. Ning kene masak di batan meser mah. Iya upami meser 2.000 satu sukna. Lumayan kan irit. Sareng samara wae ge 25.000 jantenna. Da bae mah ageung deui. Biasa lebih ageung deui kumaha hoyong na we. Rasakan nyari ramah benten sareng sanes. Bumbuna tiasa dilekohan. Pokona endol pake dol kenol kenol. Endol pake dol kenol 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 kenol. Hatur nuhun kan atas nonton. Tong hilap, di like, komen, subscribe, di share ke lain channel sadayana. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Dadah.